Mang, si Der ka mana ya? Tumben euweuh budak teh euy. Gue nanyakeun ka maneh. Si eta mah coba kontak atuh. Di isuk teh ketemu budak teh. Oh, langka euy. Melang deh ka. Biasanya sok kumpul-kumpul tiluan kieu. Biasana ge meureun urang teh trio meureunnan. Kabel. Heeh, trio kabel. Ka mana nya? Kontak atuh. Dah kayak gak dia menang dah. Sia mah kurang nyolong deui ganting deh. Pan manehna bisa naik. Arek. Arek mah. Hayu. Heutan nu belah tonggoh loba pan di dinya. Oh, tapi mana bisi ngagalo wae, Pan. Heeh. Tah geuning hiji ya. Sia. Kenalan di mana? Dek digokan dieu ku tatangga udang sare der ka dieu aya bisnis aya geus make sapatu nya teu bisnis naon Naon? ngerukan tai domba mana ngebul keneh. Nek kena mau dawogan jeung dek arek moal ditu heunang. Heeh. Ngadenge gosip teu. Naon? Naon? Nu baheula kurang diperebutkeun teh nih. Hah? Kos ibu-ibu. Oh, kos mama. Gosip. Kongres we hayu. Si Ningsih bareto nyaho teu. Si Ningsih. Oh, anu si Jajang. Si Jajang anu nolak sia teh. Era sia ge ditolak. Oh, pan aing bebelaan. Lain bebelaan di dukun. Naon dibere cabe apa naon tadi teh? Oh, aing bawang bodas teh. Oh, digantung. Oh, naon geura kunaon geura? Mama ngadenge teu kawinna teu jadi si eta na merantau. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Berarti aing namanya jomblo meureun. Tadi deh kapanggih. Mah keur mapay ieu naon nyampaikeun baju. Oh, dangdanganna beda, Bro. Beda kumaha sih teh pan maneh teh geus ulin heuh. Nang ti teh ka Jakarta apa ka mana? Pindah lain. Lain aing mah. Ngaran lagi cek mah cek tetangga aing Inces Ninci Ninci kos Cina gitu Inces pokokna mah Inces Ninci. Inces. Anu bener sih teh. Serius dek Pak. Kapan di mana? Kapan di mana? Heudeung lewat ka dieu. Ambil ku aing ditutur-tutur. Bener sih ya. Naon? Saha eta? Saha teh? Ningsih. Hah? Oh iya sih Inces teh. Ieu lain. Ieu lain sih Ningsih. Ieu. Angka diparebutkeun bunga deh. Cih, emang mana eta teh? Ini dikuncir maneh pukna ayeuna mah teh make tiung. Cih lain. Cih. Tepuan mesti ngain nu. Ieu tapi heuh. Bener eta. Alah tetep beda euy. Sarua. Ayo nguliling nguliling nguliling. Ya Allah. Eh, ieu nanaonan ah. Bareta mah maneh. Maneh cilin da dampingnya teh nya. Heeh. Geus tumben make sepatu ayeuna mah euy. Menang di mana sepatuna? Henteu. Eta maneh bener sih Inci, maneh teh. Ini berbeda ayeuna mah euy. Ah, rek balik. Arek ka mana maneh? Oh, sombong si eta euy. Anjing bodina tempok geus gua euy. Goceng salapan, goceng salapan. 2.500 aing mah meuli pokona mah. Aing ge naon pan. Euy, alus ayeuna mah kade. Geulis mah geulis tapi sombong jutek gitu. Oh, eta kabarna si Jajang jadi kumaha tuh emang diputuskeun apa kumaha maksudna? Sia bogoh teh ka sini sih. Aing geus teu bogoh dah, geus kitu kapiran. Heuh. Ah, sombong dah. Ditanya ge hese, eh sia kumaha bogoh? Aing boro-boro bogoh. Oh, da geus ieu tuh da uyuhan manehna mah. Terus ayeuna urang arek kumaha? Hah? Aing perlu deh, heudeung. Perlu naon? Ieu ngarungan tai domba deui. Sia mah ayo we kan anu kitu usaha teh nu lain. Ini kan mau dagogan jeung dek rek mah. Dek, apa kumpul jeung saya makan di wae. Dek, ieu bisnis tai domba. Oh, kan di jalan sih. Gagal. Teu balik sih eta mah. Sia arek mah mau dagogan teh. Capek sana naik lah tuh. Ah, sia mah geus aing arek balik we sorangan aing mah arek ngajakan barudak. Geus dek balik deui atuh ho. Oh tuh. Aya ini saha tuh? Oh, ngobrol we sorangan dinya jeung reungit ah. Dek heula. Heuh. Iya mah. Tapi heuh nyata si Neng sih meni geulis. Ngan kitu ning sombong. Dah kaja dah budak dua sugan we. Api-api aing mah kayak manang ke dah panghan. Dah. Manehna lain nya euy. Geulis amat euy. Sampeurkeun ah mumpung bubarnya. Assalamualaikum. Dek kan nya? Ayo naon nya? Ci, maneh bener teu putus jeung si Jajang. Heeh. Gara-gara naon sih? Henteu ah. Nyeri tadi. Pas naik tunangan, Lin. Geus teu jadi. Geus we si gampang goreng patut asa jeung urang. Heuh. Hah? Teuing ah. Lieur keneh yeuh. Urang mah setia. Sehidup semati jeung maneh. Bener. Rek mah. Tapi urang mah Manya teu bisa move on ke lalaki model kitu sih. Kos dagang sodet. Emang maneh naon nu bogo ka si Jajang, nyieun bogo ka si Jajang teh naon? Senyumna, Manya senyum. Terus naonna tuh? Geus ah. Oke, urang rek apal deui heuh. Gae, Urang rek ngabuktikeun bahwa urang bener sungguh-sungguh ka maneh. Gae buktikeun sorangan. Rek ka mana? Eh ka jero. Heeh. Nang baik tuh heuh. Heuh. Ngajual ieu lah tempe. Yuk. Wah, makanya tempe. Oh, bisnis naon eh lalaki mah? Oh, heeh. Kesempatan aing mumpung si pegatin si Jajang. Ti bareto aing udah-udah buat ngabela-belaan ka dukun palsu. Bukan we aya euy budak mah ieu. Assalamualaikum. Jos, eh. Benar euy. Eh, si Aa. Saya mah. Itu semua damang. Alhamdulillah. Oh, kira sih balik ke dieu, balik ke lemur. Tos lila. Oh, tos lila. Ieu teh bener asli maneh Inces anu tila jeung si Jajang. Heeh. Bener asli. Asli. Kiringan beda ayeuna mah euy. Heeh, beda. Loba gaul di kota meureun nya ayeuna mah. Duh, sip euy. Terus enak kumaha atuh si Jajang? Gitu we. Geus henteu hubungan deui. Hah? Geus lila teh jomblo. Jomblo. Oh, Tos lila. nuju naon atuh ieu di bumi? Nuju liburan. Oh, nuju liburan, arek cicing deui di dieu. Heeh. Oh. Cicing di dieu. Terus ayeuna eueuh kesibukan naon, eueuh kegiatan? Oh. Ulin ya. Urang ulin, atuh ka mana we ulin mah? Oh. Arek. Nah, Kan loba ieu, loba naon? Loba tugas, nyaho meureun awewe. Oh, loba atuh di imah. Heeh. Bener ya serius, buka tempat HD ya ti ditu jang nongkrong mah arek mah. Engke we. Iraha. Engke we isukan. Hayang ayeuna. Eh, buru balik deh. Ah, tah. Urang loba pagawean ieu. Eh, mana mah kitu nih ngusir bener. Beda maneh ayeuna mah. Bener itu ngusir. Heeh. Mana mau diajakan ulin. Embung. Ci, Ci. Pokoknya mah aku padamu. Oh, Aku padamu naon ah? Eh. Ya, balik dulu ah. Acan galari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh. Si Aa, aya naon? Beli ameng eh. Gae. Gae. Calik lah tuh. Aya naon ah? Kesel we di bumi yang ameng kadinya. Neng teu damel? Teu. Menuju liburan di dieu. Pindah Kamu cicing di mana? Jakarta. Pantesan atuh. Tapi jeung aja mah tos enggak. Tos putus. Tos putus. Tah kitu atuh ti baheula putus si Jajang, make milih si Jajang atuh da. Eh, pan teuing urangna bogoh meureun. Lalaki kitu dibobohan. Eh, manehna enak di mana? Teuing di mana? Geus nikah encan? Can. Teuing. Pokokna mah amek kan. Heueuh nya eta. Enggak salah amek kan. Kepenting ka mana? Penting mah teu ka mana-mana sih. Main yuk. Ka mana? Ka eta tah lalajo samenan. Bisa jajan nyeblak. Naon we? Lalu kumangke we. Pasti. Lalu kumangke we. Tanya atuh aya teu bisa mah lah kajian mah naon lah. Heeh. Geus sore ah, can ieu, can mandi. Oh, atuh mandi. Baik lah nya. Ya, langsung lah. Assalamualaikum. Salam. Duh, ini asa hese nama ada sombong budak teh nama euy. Nih lihat. Ini siga daging setengah matang, lihat babanyeng ge. Ampun. Huh. Gagal. Jigana budak tilu eta bogoheun keneh ka urang. Dah antep ku urang. Jadi gen pelampiasan. Urang ambek keneh soalna ka si Jajang ya. Tingalikeun si lalaki-lalaki. Bro, urang tiluan teh geus bara tahun yang ngajomblo. Pokoknya eta aing bosen jomblo wae. Sebenarnya rada gincer kamar-kamar mah heuh nya. Gebetan anyar dek urang dieu jauh. Urang jauh. Oh, pan teu bagi-bagi yo. Oh, basa-basi eueuh buja-beja na si eta mah. Ngeung aya baturan namanya heuh. Atuh, oh, cara dewek geura ya tempokeun Geus we dengekeun. siap gae si Ningsih rarayu dah gae gae gae. Teu hayang aing. Deket teu bogoh. Pora ge kitu teu Jangan judes. sombong kitu dah. Teu barawas ge. Tuh, aing mah. Halus atuh aing teu bogoh ka si Ningsih mah ayeuna mah. Naon Bareta mah heuh aing bela-belaan ka Oh, dukun. baheula mah aing sama aing Pakai teh cabe. dibere kongkorong. Bebelaan heuh, bebelaan hujanan, Oh, oh, deh, ka ditu ka dieu. kacang, Rek eta rek bisnis keur. Hui apa cawah teh teu jadi eta Hui, ente Teu mah. jadi. Sama dek cek dukun, nu hiji alungkeun kapan ka aing, nu hiji gantungkeun. Oh, Anger we make teh rek geuh make bawang beureum meureun. Oh, oh ning. Asa rada gembrot ayeuna mah nya heuh. Heuh. Sih, Cih, rek kemana sih maneh? Kemana? Arek ulin. Ini tuh. Ulin minum ka mana? Ulin. Seulah ilu arek naon Aing sih? punya aing teu bogoh. Geus lah sia rayu rayu rayu. Embung aing mah teu hayang heuh. Geus si di dieu nagog di dieu tah. Di dieu geura. Arek naon? Cek sia teu barogoh tapi tah cicing kumaha sih. Atuh daripada mah teh jadi Oh, masalah. daripada mana pesan layangan pegat, umang limung di dinya. Di dieu we. Hah? Arek ka mana atuh maneh? Maneh kunaon sih ayeuna? Ulin. Ulin Cuek. Ulin wae heuh. Mana? Teu cuek. Awak asa rada meber euy. Asa rada gembrot ayeuna mah. Anjing. Atuh dibere daang Oh, BS meureun nya dibere BS. Aduh. Tah maneh geus geulis juga ka mana? Arek ulin ya Allah, tadi urang ngomong arek ulin. Ngomong wae. Nggak ngajakan? Makan. Hah? Nggak ngajakan? Cenah teu bogoh lin ka urang teu bogoh. Atuh sugan we jadi pengawal mah heuh. Oh, jadi bodyguard lah, aja digibrik-gibrik kayak pokokna mah. Arek mah Maneh SD mana? Terus balik ulin. balik ulin wae heuh. Oh, nabrak-nabrak Wae wae. oh nya. Kosong layangan pegat ka mana we nyangsang na. Geus satunya arek istirahat heula ka imah balik. Amun misalna arek ulin mah ka imah we. Yah, oh, daek dek ka ulin ka maneh. Cek daek ulin ka imah. Sanget. Deh, Tah kumaha deui aing atuh. Kira jomblo deh daripada ka si eta Aing mah. mah kena nyolong dawegan puguh. Sia kumaha? Subuh-subuh. Dangdanan nyetil nyolong daogan. Atuh pan lumayan bro bisa-bisa dijual rek jang meuli-meuli udud we. Tuh, deh kita narik tai domba deui heuh. Ah sia mah aing kabur wae. San dah. Heuh, Hampura hampura. mun kos Oke, papatong. kok aing mun cara bisnisna jual mang balik anu udud jeung kopi. Ulah poho sia. Tenang. Heuh, Oke. ojik dah ka itu. Bener kos papatong sia teh euy poe ayeuna mah tiger kamari ngan oh ayo katamprang kitimping. Kos Kingur. ieu, kos naon teh? Tong ngeret. Ayo no, kos Cihai. Gede-gede ngajo, gede-gede ngajo. Heueuh, mending hese. Lengkap sakedeung ngajo. Kunaon nya ada kada curiga euy. Sarua sih. Oh, Lumayan. Bos. Ada budak teh. Aing teh mah kieu. Dek arek manggihan lah babaturan ditu karunya si eta si Meong labuh cenah. Dek karunya eta barudak ke. Oh. Kajian can ditinggalkeun. Sabodo teuing ah aya Itulah. mangkat aing ge. Dek tila atuh. Oke. Oke. Nah, aing jadi sorangan. Kieu ieu budak eueuh. Yuk. Si. Aya naon ieu? Tadi urang sabodo teh euy. Ada urang bogoh ka maneh. Heureuy. Pura-pura cuek we. Kami teu naluturkeun ka dieu. Nanti rek istirahat ieu teh berhubung aya maneh. Saya mau ngomong sesuatu ke kamu. Hei. Wah, sia kalakuan teh. Ganggu wae. Tuk siar ulin ngelecok di dieu cenah. Esek naon ka dieu? Ah, kumaha dek we suka-suka dek. Sia bogoh keneh nya. Hah? Bogoh keneh nya. Ai siar naon di dieu? Aing sakalian bisnis domba nganterkeun. Apa Abang ieu. harus sakalian nawarkeun dawegan ka manehna meureun. Naon? Jujur dek bogoh ka si Ieu. Rinci. Sia tadi ngomong teu bogoh kamari-kamari. Atuh dapan kumaha nya? Euci ah jujur we geus kapalang baseuh ieu mah kapalang rag-rag dina perahu. Oh, jadi kieu. Aduh. Aing Ya di ayeuna mah jual-jualan ka dieu. Arek naon? Naon ka dieu? Diuk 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 diuk. Aing cing heula. Arek naon atuh dieu? Ngomong ka aing muatai doma. Ngomong ka aing ngomongan babaturanna. Aja Nu labuh. Arek naon atuh ka dieu? Aing pantesan ingatkeun aing jelema dua. Sek naon ka dieu? Ulin. Ah, ulin ya kesaruana geuningan. Jadi Ci tuh ka imah. Jadi ngomong kumaha lain, maksudna teh, kumaha? Ngomong ka aing. Hah? Geuleuh si eta mah sombong ijit ya. Ngomong cuek, tapi ada dialulinan. Ah, pan suka-suka dek meureun. Da ieu ge sarua, sia ge sarua. Tapi heuh sih. Heuh. Aing mah kieu, ah mah kapalang rag-rag dina perahu. Aku tuh suka sama kamu. Aku gitu kok ke kamu. Cinta mati. Cuma Cing heula. Ieu mah tuh ku aing disikuan ya. Naon? Isi jeung ada heuh. Ah, Daek buluk ieu mah. Pengangguran berat. Usaha teu gawe deui. Tenang. Jeung ama kebon kacang lega keneh. Geus sok kebon kacang, aing kebon tuh loba. Naon? Kedeung dengekeun heula urang ngomong. Sebenarna urang teh ngagawean maraneh tiluan, urang sebenarnya teu bisa move on ti si Jajang. Aduh, naon untungna sih jadi kabogoh si Jajang. Heuh tah, kos sangkal ieu tuh. Teu eceureuh nguk-ngukan naon sia mah. Teu hirup henteu jadi henteu si Jajang Bisa move beberip. on urang ti si Jajang geus teu baralik we. Boga naon atuh beungeut si ieu. Rapi ieu. Aing si Jajang teh alus dina naonna sih. Heuh. Beungeutna kos panci tutung kitu oge sia Teuing mah. da urang ge bogoh atuh. Ih, sia mah. Eta maneh kok bisa bogoh kitu sih kasih belatung nangka. Heuh, keur mah kulahe beungeutna sia mah diperet meureun. Teuing tah. Yeuh, tempo dengek tempo nya. Tah jeung ieu ge alus keneh ieu. Heuh, kos Alus keneh kukumul ieu mah sia mah. Engkuk-engkukan Jajang mana oh guna eh. Heuh. Geus we milih urang, ayo urang kawin. Iya maksudna teh urang teu bisa move on ti si Jajang, urang ulah maksa-maksa urang. Ulah move on move on move on teu pararuguh da ieu teh urang Sunda lain orang Inggris daangna ge jeung hui lain jeung roti sia teh. Belum kacang. Heuh sangrai arek mah. Ayeuna mun si Jajang cinta ka maneh moal ninggalkeun maneh Heuh, pasti aya di dieu. Geus ieu mah anu pungkur tiluan aya di dieu. Heeh, megang sawe jeung awe heuh, kebon kacang lega we. Eh, sia. Sing fokus sing jelas. Teu bisa, urang teu bisa move on ti si Jajang soalna. Astagfirullah. Ah, urang mah geus we maneh balik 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 dah, urang teu bisa move on ti si Jajang ah. Kumaha yeuh? As as as. Ah. Lihat dah. Aing bingung kasih Lain. si. Heeh, aing bingung ka manehna teh naon. Manya aing eleh ku gagang sodet. Heuh, pilatung aing cek sia teh mah. Oh, beungeutna pas tutup panci anu bubuluk bukan plok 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 kikituan geuningan. Oh, nu pakai plok ah. Ya aku aing eleh ku nu kitu. Hah, ini jomblo deui, jomblo deui. Berarti bro, cinta teh teu memandang fisik. Heuh. Oh, aing nya kitu mah kena meuli acot pungkuh daripada jigjigan ka dieu. Ah, geus dah eleh kajian ku gagang pacul nu meunang. Ya balik lah. Eta.